Kumaha mang kita gerada? Naon konten? Urang cenah boga ieu jeung hibarkeunan ya. Geus boga ide nang teu maneh. Teuing indang kawang bari berjalan we meureun. Lah, aya tamu euy. Rek menta duit lah mumpung aya tamu. Naon sugan gitu. Hah? Aya naon? Bade mang. Bade. Tong dila tuh. Aya naon? Menta duit jeung eka warung ih teu boga duit sangjang isu. Teu boga duit itu mana tuh? Gowat menta. Teu boga kan usaha paling ieu. Ayo duit yeuh. Duit. Ulah eta mah nu batur. Ere pokona cok lah. Ulah. Yeuh. Pokoknya nanti apa lu batur apa lu usaha ieu duit rek dipake jajan kuing ka warung eta keumeureun deui sangjang isu bekal. Aing kerping lah. Naon kas? Mani serius gitu pemajikan maneh? Biasa deh mang. Minta duit. Duit di mana tuh kan teu bubur apa ieu mang ge? Wah, buka milik meureun. Inditnya. Jong atuh. Gua teu boga duit. Jeung eta mere ka majikan maneh. Nyaho aing teh kumaha engke lah akhirna ya. Yo, geus aya nama ulang nguruskeun masalah duit da karunya pemajikan kudu dibere duit mah. Ulah beruit teuing hirup teh. Babari milikna. Beruit kumaha mang dari mana aya meurna dibikeun pan teu usaha. Kara. Geus aya nama ulah nguruskeun masalah kitu konten we kumaha konten buka ide kumaha. Teu nyaho datang model biasa we meureun. Nu beulian teh geuning. Nipu masalah nipu. Biasa we nu kitu urang mah bisa nage. Ya, bisa mah ulah penipuan teuing konten teh. Naon atuh? Pasti jungkel atuh kumaha atuh lah. Pan hese mang mending kana biasa nu jual beuli lah. Heeh. Tapi ulah anu nipu heuh. Hade. Nya. Gas. Propotin aya euy. Duit tanah. Duit tanahna biasa we duit. Aduh. Eta teh mang urang teh ieu. Pake pusing naon bieu teh pamajikannya. Heeh. Tina teh dicokot. Duitan, teh 200.000 teh geuning. Heeh. Di bawahnya teh ka warung. Aduh, waskeun ke ngamukna euy. Udah mau payu meureun. Dia atuh maneh mah kumaha eta teh ngerakeun. Pan urang teh bisa ngomong mang, da rujuk dirawu wae pokona macana tadi teh ngomongna teh lah karep teuing cenah duit saha duit naon wae ge cenah pake ka warung cenah. Yo engke teh di warung kana nanyakeun. Cenah ieu pemajikan saha moal duit mainan. Mal era di dinya. Nyaho aing kumaha teh lah. Pasti ngena ge era aing embung gitu mah Teuing atuh. Da kumaha da teu menang bicara. Kas. Pemajikan maneh deuleuh balik deui. Meureun teu tulus malanjana ge. Tah, boleh jadi yuk. Belanja ge duit. Naon sama. Cek aing mah. Ya, cek aing ge sanu wirang. Pemajikan Mang Porkas mau duit mainan cenah di. Saha pan apa teh usaha tuh. Mun mananyakeun heula boh kumaha. Aduh, Lain masalah nanyakeun ka aca aing udah go majikan teh. Ulah ka warung gitu da eta mah duit mainan. Pan aya mah mangga tamu pira aku ditinggalkeun. Aing bae teuing. Geus ieu malah amat perang ieu mah. Ya jangan